Ku di warung lo, Pak. Iya teteh pek coklat aja nih. Wah cabe. Tiluan. Lucu, mangeuna tanggal gonta ganti Kita anak incu. Kemudian baik bapak turun, bapak anak. Tuh. Cabe saha, Wak? Eta mah rasa asin. Awas ulah nyopet rasa cabe. Asem aya kabeh di dinya. Mir, Ayo, sebenarnya lamun nyopet urang nu seubeuh duaan. Anu imar mun modarekeun ieu. Eh, dinya tah. Tong culak cilek wae atuh motongan teh kumaha sih? Pas anu cin kanyahoan nu bogana geuningan. Eta cabe wa di dinya, Wak. Tuh deket kulkas cabe mah. Nak kulkas aja. Kulkas. Set. Serius ya ini rabeng-rabeng kana mata urang kumaha sih? Cangkul ah. Rasa. Gila ah ngerekut teh. Eh, gantian enak ya Bapak puput. Beakeun eta sam. Ieu geus geus sampeun heula. Beakeun eta heula. Hah? Geus ah loba teuing sampeun ah geus. Oh iya ke nanas jeung ieu kan loba. Pinuh. Bulukan mana? Bau liangan mana? Ieu gorengan geus ieu. Geus. Ieu tah. Oh, sip sip bener bener tak. Bau kekeong ngeun ongkoh. Dijeng sekian. Ulah ada Oh, kekeong. Rasa kekeong ngeun ongkoh ieu mah. Jorok aja aing mah. Otak urang seserian geus. Jorok teh. Ada ge embungan. Aduh, rasa Jorok Mungkin malah nu ngadang rujak ka lobana. Dipepek make suku mah.